Ruhiyati Habibi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Kita minta sama Allah aja ya Kang Dedi ya. Iya. Ya, kita berserah sama Allah aja, mudah-mudahan dikasih mujizat, dikasih sembuh lagi. Amin. Ya semuanya juga nggak ada yang mau ya. Oh, tidak ada. Nggak ada yang mau lah. Kita juga punya anak maunya sehat. Oh. Kita juga badan kita maunya sehat. Apalagi masih remaja begitu ya Allah, kasihan. Mudah-mudahan aja dikasih mujizat. Urang mah ngan ukur wayang mamah. Da aya Iya, dalangna. Alhamdulillah. Aya dalangna mamah, insyaallah nanaon ge da paparinkeun ka Gusti Allah lah, kumaha Gusti Allah. Insya Allah. Gitu kumaha Gusti Ya Allah. buat Kang Dedi juga Mohon. sabar, Amin. ikhlas, Amin amin. kuat, Amin. Amin. tegar buat semua, buat keluarga juga. Amin amin ya Allah. Ya Rabbal alamin. Mama hoyong ngadangukeun lagu naon ieu? Hoyong ngadangukeun lagu Pucuk Camara. Pucuk Camara, Pucuk Camara. Pucuk Camara. Nah. Nu nembe teh Ibu Joremi nya. Ibu Juremi sareng Ibu Asmiati teh. Ibu Asmiati, hatur nuhun gupayanana. Ibu Joremi hatur nuhun, wilujeng siang wilujeng leleson. Mama Eti ka mana Mama Eti? Mama Eti duka tacan ieu teh can hadir. Nuju ngaringkuk apa nuju boboan? Sigana nuju ngalamun aja nama. Apa nuju di bobo-boboan? Ah, nuju ngalamun seseorang mama. Ulah ngalamun ah. Bising teu ngalaman deui. Mohon tah aing ngalamun teh sok teras eta Sok teh. kitu. Ulah-ulah mapan tong ngalamunna. Tah. Anu ngalamar uih deui. Tah nya ponok jodoh cecek batur mah di panto teh. Tong di panto. Cenah sok olong-olong jodoh. Mendingan di luar panto di ditu tuh. Bade di luar Mama Eti, bade di lembut ulah sok di palangan pantonya. Bilih kaluar deui nu ngalamar mah. Nya da teu kahalangan atuh. Kahalangan nu bade Kahalangan nya kahalangan jadinya uih deui we. Mama Yati, kumaha damang Mama? On air Mama diantos. Pak Haji Eman. Haji Eman. Kanggo Pak Yanto. Pak Yanto. Tos begitu acan tuh di Pangandaran nya. Oh, anjeunna di Pangandaran suruh. Muhun menuju ka Pangandaran jalan besana ngantunkeun. Oh, gitu. Tak duka teh kabar teh kabar. Muhun kamari cenah nelpon ka Mama teh nuju di Pangandaran, bade ka Pangandaran. Muhun muhun muhun. Harus sugan lah ayeuna tos di bumi. Pamugi sing damang, lancar di perjalananna, salamet deui ka tujuan deui nya. Muhun muhun. Kanggo Kang Pradana, Kang Ahmad, Kang I'm Sorry, Abah Kiki, Abah Nanaukan, kanggo itu Aki Jaber mau Aki Jaber? Oh, muhun Aki Jaber. Nu marema sigana mah sapinanya Kang sareng benanya. Nuju sibuk eta nuju nyepengan artos wae anjeunna teh sigana ngipas-ngipas we nuju ngipas-ngipas anjeunna mah. Ngipas deui, ngipas deui Aki Jaber. Mohon ai nyawer henteu. Nyawer henteu, janten henteu nyawerna. Tapi sigana mah ke pami motong mah kanggo Kang Dedi mah aya jatah daging oh, kan. Gitu sugan we, ah diantosan ku Kang Dedi mah. Wios jatah mamah nanti mah kanggo ka Kang Dedi we. Nya lamun teh jatah mah eta mah ngerakeun we nya sigana mah. Ah, isim gitu, gitu nya. Isim gitu nya. Aduh, aya aya wae. Kanggo sadayana bae ah, Mitra Sunda anu nuju monitor Samhan, wilujeng siang wilujeng leson. Pucuk Camara ku Ibu Cici. Mohon sok atuh bade ngahalang lah. Kenapa? Dina bulan nyangsang dina tugtung renggang peuting jempling sisa hujan tadi berang boga kene langit jeung bentang kahayang aya deui Kang Dedi rasa anu anyar datang basa kuring patepang hujan Citangi geuning bulan kapupus ku mega ipis bongan cinta.